Sampurasun Mugia Rahayu Sagung Dumadi. Buka sintung bukakeun gedongan ati, pangmukakeun cahaya tinu anu mah kawasa, supaya panggih bukti nu puguh diri, sajati kudu nyata ceuk tuduhna, saluyu kudu masagi jeung alamna. Bray cahaya, bray cahaya, bray cahaya, cahaya anu maha kawasa. Kahandap kudu akaran, kaluhur kudu sirungan, jauhkeun sifat adigang adigung adiguna. Manusa teu boga kawasa ngan diri nu sajati, sajatina salir puri samudaya karsa Gusti. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ampunun paralun ka Gusti nu maha suci, ngedapang jiat pangraksa para abdi-abdi seni, sejak ngaguar larangatan titis waris ini aki ngembakeun jalan laratan katampian kesan mandi, kaleuwih sifat tahunan leuwih nu ngaruncang diri-diri anu sakiwari, rek muru lulurung tujuh ngaliwat ka pajajaran pongan hayang pulang anting, padung dengan jeung usikna pancikan pun sapung sampurasun karumuhun kahyang Prabu Silih Numur padi pajajaran pangauban sewasiwi, nu gelar di tata Sunda, muga nyebar keluar